Assalamualaikum, sampurasun. Sampurasun? Rampes. Tepang deh, sarang mangcepotnya. Mangcepot ayana badeng ngetes deh. Bahasa Sunda, bahasa anu dipika heman kurang sararea. Kurang kamu mulai bahasa Sunda. Siap berudak? Saha heula teteh heula atau aa heula ditesna ku mang cepet? Aa heula. Aa heula. Siap? Aa heula. Nama-nama bahasa Sundana hewannya. Oke? Siap. Abijar ti payun, mang cepet ditesna, tong ketesep. Naon bahasa Sundana nya hewan? Harimau sok. Mau. Ulan? Mau. Mau. Hore. Leres pisan, berhasil. Betul sekali. Bahasa Sundana harimau teh mau sami kok julukan ieunya julukanna versi Bandungnya naon ting mau Bandung siap sekedap sekedap atuh. Dedean oke mang cepot ieu mah siap tok ayeuna dede arkanaeun nya. Bahasa Sundana hewan capung noncing. Lepat atuh jaluk. Bahasa Sundana capung mah sanes rengit. Capung yang terang patong. Non? Patong. Hebat ah. Bahasa Sundana capung teh papatong. Potong mancing cipucing. Itu sanes. Ayah laguna, tapi sanes eta lepat. Papa cong nu koneng teu tembong deui. Ya. Ngomongnya sok teraskeun enak. Abijar. Bahasa Sundana hewan kelelawar. Batman. Ah? Batman. Astagfirullahaladzim, ampun Gusti, ieu di konten YouTube. Bahasa Sundana kelelawar maknanya Batman. Batman mah aku eta mah dinu kartun, dinu film. Bahasa Sundana kelelawar teh nya ka ong. Ajojing heula heula ajojing. Nya Batman. Nya kalong sanes Batman. Tapi kawaenya bocil jaman naon mah. Aduh. Mang cepot. Lah. Lah. Batman mah jami eta mah bobodoan. Ih, cak. Cing, ayeuna dedeun. Bahasa Sundana. Dede, kupingkeun mang cepot. Bahasa Sundana kerbau. Naon so? Mun? Din. Ah, hebat bahasa kerna. Bahasa Sundana kerbau teh nya eta munding nya. Sok, ini bijaren. Bari emut-emut nya, janten terang. Bahasa Sundana hewan-hewan, bahasa Indonesia lagi terangnya. Angge sadidinten, oke? Oke? Mau ulang wae.
Kaalen. Bahasa Sundana angsok. Angsok. Bebek wali. Bebek wali, astagfirullahaladzim, ampun Gusti. Naon bahasa Sundana ya angsa maknya bebek wali eta mah lagu atuh bebek anes naon so anha so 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 nice astagfirullah jantan ya lepat mang cepat oge soang maksud teh perang orang pasukan damai matuda mari minta tolong jangan menyerah. Soang nah kita bahasa Sundana angsa soang teras ayana kadede bocil arkana ayo pak daungkan dagingnya bayaba bahasa Sundana non jaring laba-laba jaring laba-laba bahasa Sundana wah hebat ya pertaruh santainya ayong terang kumang cepat diwalar bahasa Sundana jaring laba-laba artinya ramat lancah. Spiderman, mau lu kemana Spiderman? Tanya lu, mang cepot eleh pamor sarang Spiderman ya, mang cepot atau lu kedah di memulai mang sarang Spiderman, mohon. Kan orang Sunda, yo sekarang kali tu oge ka superhero, yo non batur tapi tong hilap atau ko Sunda, oke? Okay? Mang cepot, mang dawarnya. Aduh, siapanya nanau-nana, aduh. Punya mang cepot gratuti, nggak kantos nggak iket mang cepot mah. Hehehe. Asep tak? Asep? Iya tuh mang cepot gitu loh. Lahilah, para wargi sadayana, like, share, subscribe nya channel. Assalamualaikum. Ayo, mau ngelola kan ya?